Kalalasur, kasur. Kasur. Ah, ripuh anjing. Ka mana deui nya? Ah, sareng pikir abon. Ada tukang kasur. Yuk, ayo. Ah, coba kembali tuh tah. Kasur. Duh, aing ka mana deui euy ngarongsok euy, ah sepi wae euy aduh. Coba can dahar deui euy. Ieu isukan cicilan mayar loba deui ah aing mah aduh ya Allah. Ka mana deui teh ngider? Oh, heueuh ka ditu we lah ka Perum. Sugan. Bismillah heula nanaon ge. Ka ditu we ah sugan ka Perum aya ieu. Kudu diikhtiaran heula. Aduh. Kamu kerjain tukang kasur, aku kerjain tukang rongsok. Ayo guys. Duh, kudu ka mana deui aing neng ngerongsok. Mang! Ya, Dek. Aya nu cariin tukang rongsok. Oh, di mana? Tak nu tembokna rumahna warna biru. Oh, nu biru itu? Heeh. Oh, siap, Dek. Makasih ya, Dek ya. Heeh. Ya, siap. Ah, alhamdulillah. Di mana we rezeki mah? Cek budak im warna biru nu itu. Siap deh, nuhun. Ah. Kasur, kasur. Mang, Mang. Kasur. Mang. Tadi Lodang. Tadi ada yang mau beli kasur di tembok yang warna biru. Ada yang mau beli kasur? Iya. Alhamdulillah. Aduh, aing mah euy, geus puputaran jauh-jauh. Nuhun nya Jang ya. Ya. Belah mana ya? Ieu kitu. Oh iya, imah biru. Allahu Akbar. Aing mah euy. Eh, tukang kasur. Geus mau balik apa sih Ka aing mah. mana tuh? Moal balik anjing, pake jelem kos ieu mau balik ieu mah anjing, hileun gayung. Ai sia naon ka dieu wae, ek naon? Iya tadi aya budak cenah aek nu ngaborong rongsok cenah di dieu imah warna biru. Seledenge, ceuli mana seledenge, lain rongsok kasur teh. Betul. Kasur tadi budak itu rongsok. Rongsok kasur. Bu, Assalamualaikum. Eh, ayo lah. Tun. Iya, cenah meuli rongsok. Kasur sia, rongsok di mana? Rongsok. Rongsok, rongsok. Bu, tun, Bu, ieu kasur, Bu, aya kasur ya. Oh iya, bade teh. Ieu mah kasurnya eksekutif ieu mah. Tuh. Oh. Mana jalan mananya? Eueuh. Ah, kosong itu imah teh nya. Mana sih gagarana? Jadi mau keluar tuh sih teh. Nah, ini bukan rumah kosong. Hah? Aja ditipu mana mah. Goblok, saya budak. Tuh tadi budak eta. Sia sih budak anjing.